Ari maneh keur naon, Klong? Rek teh keur ngamalkeun jampe nguseup teh hong anu dibere ku dukun sakti ning. Udah kayak gacor atuh nguseup teh ayeuna teh. Aduh, maneh nguseup oge kuat ka guru teh ka guru ka mana teh? Wah, minggu kamari jeung si Jarwo dek ka Surabaya hong. Sugan we atuh eta gacor eta teh nguseup teh. Bungana aing minggu kamari di nguseup kebebenangan aing di acan. Nah, aku teh ajak-ajak atuh ka aing. Meureun we maneh mah, ku aing jeung si Jarwo di teang ka imah. Molor we kalakuan teh. Naon sia teh bro nunutan? Ieu hong, ucik kalah nunutan aing ya. Meni eueuh nyangkut-nyangkut ikan gitu. Wah, ya pengen kitu anjing. Wah, lebok bukan saha teh ngajakan ka aing atuh da. Oh, di ka hong, kawalan meureun nya ka maneh. Hong, maton hong. Anjing. Maton hong. Dah sabeut teuing, palingan ge runtah eta mah. Aing teh hong maton anjing. No, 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 no. Anjing. Mana susu hong? Lepok tak ku tali sia.